Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikran tanfa'ul mu'minin. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa panikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageuna nyaeta nikmat iman sunnah Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atba' tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatidz, para tokoh masyarakat, bil khusus kapun guru urang sadayana, kasepuhan urang sadayana, kersana ama di dieu urang doakeun mudah-mudahan mantena dipanjangkeun yuswana, dipasihan kakiatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala,
biasanya angan ahli-ahli saantero negara Banten oge kakersana Kiai Haji Daud Kiai Haji Badru Kiai anu sanesna anu alhamdulillah katingali ku simkuring ku urang sadayana nu sakitu seueurna kurang doakeun mudah-mudahan para kiai dipasihan kakiatan paranjangkeun yuswana dibere ku Gusti Allah jala lembar anu lain kiai mah ulah teu oge ka kiai anu ti Tangerang alhamdulillah aya Kiai Ato aya Kiai Uding Kiai Haji Hamid terutama Kiai anu tos maklum di planet alhamdulillah di luar planet dunia terkenal sebab di kalangan setan terkenal alhamdulillah eksis hadir di dia oge ka sahibil walimah guru simkuring rerencangan simkuring sekaligus murid simkuring kumaha cenah ngitungna teh sih Kiai Haji Jamaluddin urang doakeun serta keluarga Kiai Haji Asep sadayana we mudah-mudahan aya dina tangtayungan Gusti Allah Subhanahu wa taala aparatur pemerintahanana sipilna militerna nu dina kasempetan ieu hadir sami kusim kuring dipihormat para qori nu alhamdulillah kagagas sim kuring ka suara-suara qori asa hayang ngora deui hayang jadi qori baheula jipen di qori juara kedua ti handap kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah khususna sim kuring umumna urang sadayana dina wengi ieu tos aya catetanana kedah kempel di dieu ngareuah-reuah dorong doa ka Kiai Haji Jamaluddin padahal sim kuring tos wanti-wanti haji bisi aya anu ngundang ulah ka Aad DJA DJA Duren Jatuhan Haji Aad ulah mun aya nu ngundang muhun cenah cek Haji Jamal teh muhun praktiana nu ngundang pugu geus diwanti-wanti ulah tapi nyana ngundang kekeh supaya hadir jangjina mah asal datang bae tapi ieu haju ngaji di dieu maksud azamna mah terek ngaos terek ngaji terek manggihan Kiai Haji Jamal henteu jasa deuk naon tuh kapanggihjeungna ieu mah maksud azamna mah kapanggih hayang pendak sareng ama sebab mama teh ama teh ieu murid mama sempur urang geus teu kapendak teu kapanggih jeung mama sempur aya muridna sarua mama Ujang asa kapanggih jeung mama Bakri
tuh badak ge langsung tadi simkuring teh soa cukup sakitu ge padahal mah tadi tarik balik dan kulantaran can dahar aju dahar heula nah geus dahar aju ngaji padahal mah cukup pendak sareng mama ujang oge sebab eta nu dimaksudna tapi barang ningali di dia Masya Allah seueur jalmi loba jelema kadaleuna masih ga jelema wallahu a'lam kadang-kadang aya anu kasep beungeutna hatena jore aya anu beungeutna jore hatena jore deh eueuh pupurieun tah mah sieu modelna tah mah aya nu kasep hatena kasep gelis hatena gelis ngan hese mudah-mudahan urang kujara di santri terus urang ngaraji urang tawadu di payeuneun Gusti sakieu ayana beungeut mah teu jadi ukuran sapira di dunia tapi hate hayang pisan bersih bening meureun nu mantak ngararaji teh hayang bersih hate supaya ulah wau jeung bupati supaya ulah wau jeung kapolres ulah wau jeung kapolda poe hate wau jeung nu kitu beneran wallahi besi pajar henteu beneran arinya nama wau ka urang eueuh masalah yang penting mere duit tuh siapa kan tungtuna jore kan bupati wa pemerintah wau jeung urang presiden sekalipun eueuh masalah tapi urang ulah wau jeung manehanana daya Haji Pendi mah sabalikna bupati teu wauheun nya nu ngangsong-ngangsong mentak tadi ge siga jelema padahal jurig kan nu jelas balas tutung di dunia mah sarua pada manusia nu jadi pejabat pedagang petani kiai santri ujung-ujung nama hayang menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala rek ngaji naon simkuring di dia jadi dia mah kiai hungkul komo ningali ama mah hese urang pun cara penca dek ka mana ngajurus ngajotos ka mana ka tangkis tuh kan ieu mah pan bebejana jago pencat teh ye si ieu teh ka kaula teh beuh nyaritakeun penca besi bisa cimande tamat kalong ngampih aya kalong ngampih sok narembel deui sia mah aya tapi pernah ngajungkel ku Haji Salim lalagaan ngusruk cekulat teh ieu cipenca mana ya Allah horenganan sebuah pengakuan mantap teh jadi ukuran atuh horenganan teu becusna naon Masya Allah sigana we gagah make jas duit mah teu mawa para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah dunia teh aya 5 benua Asia Amerika Eropa Australia gede di tengah-tengah dunia teh aya Indonesia Masya Allah terkenal ke mancanegara di Indonesia teh aya Pulau Jawa di Pulau Jawa teh aya Banten di Banten teh aya Pandeglang beuh mantep ternyata Pandeglang teh lain sekedar tenar di Indonesia di Belanda teh tenar di Perancis tenar di Inggris tenar pokoknya masyhur urang Pandeglang teh maling tenar
bisaan orang Pandeglang maling naon cenah kiai maling daging aya mencit kebo orang Pandeglang makan terkenal nu mencit kebo di Mekah teh nu mencit munding mencit sapi orang Pandeglang orang Arab ge bingung nu kuduna 2 kintal kok jadi sakintal eta lah hebatna orang Pandeglang Masya Allah maling ge ka Mekah di Mekah ge maling terus pohara Masya Allah ditanya kunaon sia maling teh yo deket Baitullah babari istighfar tolol beureun nya Pandeglang teh iya urang keur cicing di Pandeglang terek ngaji sim kuring mah rek nyaritakeun asal usul Pandeglang di Pandeglang teh aya hiji jelema sakti mantraguna weh moal aya tanding ngaranna Ki Buyut Papak teh moal aya tanding lamun gelut moal aya tanding lamun ngamasalahkeun masalah kiai kakiaian aya di manehanana kajawaraan aya di manehanana Ki Buyut Papak teh boga kaistimewaanana mun dibeulem teu teurat urang Pandeglang mana mantap Ki Jamal ulah sambarangan eta oke beres acara urang beulem coba moal teurat lah moal pati-pati atuh jangan ya Allah nah Ki Buyut Papak teh seorang manusia orang Pandeglang saktina luar biasa kabelah dia eueuh tanding masalah eueuh tanding gelut eueuh tanding segala rupa boga kamonesan nyana leuleukeunna nyieun gelang tapi nyieun gelangna lain cara zaman kiwari belum sanggeus tadi belum diketrokanana make leungeun urang Pandeglang mah tulas sambarang make leungeun di luhur batu eta sanggeus tadi belum ditakolan dibentukeun gelang sanggeusna dipek-prekan ternyata ieu teh horenganan kudu dikacaikeun batu nu eta kumanehanana disimpenna di hiji tempat ngaran tempatna eta di Kabayan Cikole ayalah kuari disebut batu ngamprak neangan tempat jang nguluikeun lalakon aya di Cikolaken Cikole di naon kitu ngaranna Kabayan keneh ngan Kabayan Citaman aya cai di dinya mah dibeulem dibentukeun make leungeun dipek-prekan teu kuateun batuna maka disebut batu beulah kula mah asal ngadengin nu beulah muringkak bulu heuh maksudna geus mah dehem mana bae sia mah kolot-kolot tah kuari teh aya batu beulah di Citaman Kabayan Citaman Masya Allah didinyala dibentukeun rapi jadilah gelang maka nyieuna disebut mande gelangna gelang zaman harita langsung anjeunna lapor ka Syekh Maulana Hasanuddin diiring ku 5 jelema Syekh Maulana Hasanuddin almarhum al-maghfurlah Kudisa sirruh ya Allah ya Rabbi kaget seorang Pandeglang kampung anu luar biasa bahkan lain sekedar kampung leuweung meleg-meleg bisa jijieuna nu sakieu hebatna diterima dengan 12 tangan ku Syekh Maulana Hasanuddin sageusna diterima teu meunang balik deui eta Buyut Papak teh diangkat jadi penasehat keraton. Jadi boga sejarah lain lalagaan maka Pandeglang teh disebutna Panegelang
lantaran zaman harita mah masih kena aya Belanda dilempengkeun Pandeglang sebab baheula Belanda mah loba Pandendes pande dan lain-lain sebagainya. Nah iyalah asal usul Pandeglang. Cek sakaol mah lain kitu. Syekh Hidayatullah teh nyerang Banten, babat Banten nu dititik beratkeun ka Syekh Maulana Hasanuddin pada tahun 1525 berhasil Banten teh dikuasai ku Syekh Hidayatullah tahun 1570. Maka Syekh Hidayatullah teh nitipkeun Banten sebab geus selesai. Kaselesaiana saur Syekh Hidayatullah, alhamdulillah Banten geus jadi milik urang. Terus sampaikeun ka Lampung. Belah dituna Brebes, Tegal. Lain letik-letik keraton Banten teh di Brebes di Tegal, belah dituna Lampung. Masya Allah. Pajajaran teh ieu teh beunang ku Banten. Maka cek Syekh Hidayatullah ieu ngaranna Peniglang. Peni teh nyambung, gelang teh gelang, nyambung gelang bahasa kinayah. Maksudnya nyambunglah perpolitikan, nyambunglah perekonomian, dibangunlah ku Syekh Hidayatullah perpolitikan atas nama Banten jeung perekonomianana. Maka Banten teh boga Pandeglang lain letik-letik sejarah. Hebat Pandeglang teh, mantak bangga orang jadi orang Pandeglang. Boga sejarah dibaca lain sekedar ku orang Serang, lain sekedar ku orang Banten, dibaca di Belanda, dibaca di Jerman, dibaca di Perancis, dibaca di Inggris. Pandeglang teh sejarah internasional dengan nama Pandeglang seperti itu. Wah, Pandeglang. Tapi cekaruhun mah lain kitu Pandeglang teh. Pandeglang teh sawareh mah nyebutkeun ieu teh maksudna dedeleuan anu jelas. Bahasa dedeleuan anu jelas teh negla. Di Pandeglang teh aya hiji lembur ngaranna eta Sanghyang Herang. Sanghyang Herang kudu ka amat menyebutkeun nanya bangsa ke modal kos kitu momal nyaho sama tuh. Di mana lembur Sanghyang Herang teh? Di dinya teh aya batu, daerahna rada pasir. Di mana? Herang. Sanghyang Herang. Itu nyaho jepes ya. Itu sejarah sih bakal ditembak orang Perancis ya. Di mana? Ya, Sanghyang Herang. Di dinya teh rada pasir. Didinya aya batu gede, batu teh diesian ku 4 jelema, juruna teh lamun urang kadinya negla katempo ke arah utara, ke arah barat, ke arah selatan, timur, maka disebutna negla. Siapa lamun hayang negla dedeleuan tah ka Sanghyang Herang. Luar biasa. Maka kolot nyebutna tuh di Paneglaan. Mun hayang ngeuleuh ka mana-mana tuh Paneglaan. Nah eta teh bahasa karuhun. Sanghyang Herangna bahasa karuhun, peninggalan karuhun. Haju bahasana ge tuh Paneglaan cek karuhun. Geus Paneglaan teh dilempengkeun jadi Pandeglang. Tilu sia mangajina. Masyaallah nyoret anu bener atuh. Tuh kan? Iyalah Pandeglang, Masya Allah. Iya sejarah lain sekadar dibaca di Indonesia, tapi dunia, Masya Allah, masih kena ya riwayat-riwayat tentang wajah tasmiyah Pandeglang. Cuman nu dua deui dianggap dhaif, nu tilu eta mah mu'tamad. Ente coba ke perpustakaan Belanda bakal aya. Mun kukura dibacakeun bahasa Belandana ente kaget.
Aya bahasa Inggrisnya pasti kaget. Moal lah aing bahasa Inggris teh nu nyaho mah ngan I love you doang. Iyalah Pandeglang. Eta sakadar wajah tasnya istimewa. Eta buyut papak teh hirup di keraton jadi penasehat Syekh Maulana Hasanuddin saat nu leuwih hebat deui di Pandeglang teh aya hiji kiai ngaranna Dasim. Lamun di Anyar eta teh ngaranna Jasim. Baheula teh Anyar teh lain Anyar, eta teh Sudi Mampir. Baheula teh disebutna Anyar teh Sudi Mampir. Ketika Herman Danles ngebangun jalan disebut Anyar Panarukan, setelah selesai jalan urang dinya teh nyebutna Anyar. Jalan Anyar buatan Danles. Nah, ieu teh katelah bae korenganan eta teh bahasa Anyar teh di zaman Danles. Jadi kuari kasebut teh Anyar. Cek sakauma lain kitu, aya hiji jelema ngaranna Kiai Jasim. Kiai Jasim teh menguasai ilmu zahir batin. Gawena ngan sakadar ngalalauk ka laut. Boga guru mursyid. Sageusna meniti dengan sulukna, jadilah manehana seorang manusia nu berderajat. Hiji titip guru mursyidna ngan sakieu hiji doang cek guru mursyidna, jelema nu mere moal kudu susah sakitu. Jelema nu mere moal kudu susah tancepkeun ka jero hate, tanamkan di jero hate, lakeun di jero hate, jeung kudu daek bura beres salila hirup sebab ieu dunia teh bakal ditinggalkeun. Geus lamun ku urang dibikeunan engke bakal kapagih jaga di akhirat. Nya cak guruna teh jelema anu mere moal jadi susah, moal susah ku mere. Akhirna manehanana ibadah di Anyar, keur carita Anyar heula. Ibadahna nya nama lain sekedar di darat. Di mana-mana beres ngaji ka laut. Di laut jangkar dikahandapkeun, mancing ongkoh, ngajaring ongkoh, tapi salat ge di luhur parahu terus bae. Jasim luar biasa. Lamun urang nyaritakeun salat di parahu, aya nu masantren mah cara urang kieu teu kaget. Aya modal ieu. Ndek kumaha coba salat di parahu ayo. Ya di darat ge carang. Ngomong di parahu. Nah iya di parahu ge salat bae. Ya Allah ya Rabbi, mancing dengan sakadar zahirna bae hungkul, mancing rek meunang rek henteu ngan lamun bener-bener teu meunang di akhirnya ngadoa, ya Allah ya Rabbi, ulah datang ka abdi poos ieu balik teh hiji dua mah bere ya abdi jasana jang abdi jang fakir miskin lauk nonjol sorangan. Mancing merek menang rek henteu sebab nyanana salat di luhur parahu. Tapi rek balik lauk nu mana bae hayang diala, hayang dibawa. Sebab lauk eta kan boga aambeula. Saha ye nu mancing, saha ye nu di luhur parahu, pasti ye aing teh digunakeun mangfaat. Disodakohkeun, didahar ku balerea, haju dipake ibadah, lauk ge hayangin. Kula kamari mancing jeung ieu ya beneran mah alal hak mancing, masya Allah barang mancing munong gede sageus meunang suraknya ragag deui lauk emas anu kira-kira 5 kilo teh ragag deui nya kieu bae nanya ka kaula kiai kok ragag deui atuh lauk teh boga aambean tolol atuh nyahoun nya nage. Aduh, teu sambarangan lauk teh waliullah mah lamun mancing lauk rabang solihin lamun ka laut lauk teh hayang dibawa. Aya si ieu mah lauk nu geus aya ge gocobok indih. Ya Allah ya Rabbi kuna asna-asna hirup ngaji. Sholawat atuh maca sholawat.
tak hilang karena Jasim. Satu ketika Ki Jasim asal maghrib memeh maghrib keluar dina laut maksudna geussan mancingna sebabnya jadi imam maghrib. Satu ketika ieu aya angin henteu bisa mendarat di laut. Masya Allah Gusti abdi teh imam di masjid teh di darat teh lamun eueuh abdi meureun jelema teh paburia ya Allah ya Rob. Sementara angin terus niup teu bisa mendarat. Terserah Gusti abdi mah sebab abdi mah ieu teh diparentah ku Gusti ka modelanana Ki Jasim di masjid imaman aya di laut aya. Urang bisa kitu nyandung urang. Geus da pokona mah moal kanyahoan ku nu kolot. Di nu kolot aya di nu gora terus. Haja Agus teh kula menta jampena kae heula Gus. Tenang heula nu kos kitu mau malah diturunkeun. Tuh ya ieu Jasim. Luar biasa Jasim Masya Allah. Nah satu ketika anjeunna ngadenge di darat teh budak leutik ceurik. Aya tiluna nu ceurik teh. Ditanya emakna, "Bi, ieu kunaon budak careurik?" "Hampura Pak Jasim." "Kunaon?" "Ti kamari budak ieu lapar candahan." Masya Allah. Atuh lain bebeja cek manehanna. Lauk anu menang di laut langsung dibikeun kabeh. Kena di dahar. Bahkan manehanna nama nitip di besi aya jelema-jelema nu kalaparan anu hese dahar bebeja ka kaula insyaallah kukula dibantu. Percis ku si eta. Si eta mah kitu, mun aya anu cerik bebeja ka kula. Asal nu cerikna umur 17 tahun. Cewek deui. Bengkol bae jelema heran aing mah. Sahilah Jasim. Akhirnya Ki Jasim teh terkenal di daerah anyar teh baheula mah sudi mampir keneh ditaluturkeun ku urang dinya boga elmuna naon sih Pak Jasim Kiai Jasim hiji beti guru nu mere moal miskin moal susah ku sebab mere eta beti guru kula dipraktekeun ku urang dinya boga saeutik bikeun Masya Allah muyah mayah berkah asal yakin modalnya yakin ieu nu hese ge yakin oh lu udah menceritakeun keyakinan hesena lain lalaga datang ka segede kieu urang can boga keyakinan keneh bae sebab lamun hudang peuting culak cileuk bae beusi ayam momonon si aya pocong eta karana teu boga keyakinan kos kitu tah. Ya, urang mah kana rezeki bae hampir teu yakin padahal Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an tapi teu daek yakin masih kene meronta kene tah ieu lah Jasim ditaluturkeun ku urang dinya berarti ngamuridkeun ilmu nu dipraktekeunana jelema mere moal miskin nu mere moal susah sakitu bae akhirna muridna loba geus loba muridna nyana ka Mekah berangkat balik ke Mekah Masya Allah ingin masjid di Anyar tah masjid nu pertama ngabangun di Anyar eta ngaranna Jasim mantap besi aya jalan Haji Jasim kuari geus apal dong besi ente ka Anyar ieu teh aya jalan Buyut Jasim eta manehanana nah eta Jasim teh ya lantaran ngabangun masjid urang dinya nyebutna masjid anyar nu tadina ngaranna sudi mampir kuari ngaranna anyar hiji sababna jalan menang denles nomor kedua sababna menang Abuya Jasim nu indah deui Dasim mah di Pandeglang kehebatan Dasim ibadahna nya nama di leuweung bae naik ke tangkal kayu sholat di luhur tangkal kayu wih hebat jasa ngadengena mah urang ngeunaheun si ieu ge sok naik ke tangkal buah batur deh beak kabeh naik tangkal kalapa beak buah beak antek si ieu mah kos kitu beungeutna kucem kadeulna ieu Dasim
istimewa ibadahna zahiron wa batinan. Madak di Pandeglang mah istimewa sebenarnya mah Kiai Zohir Ambalaya, Kiai Batin ge loba, Kiai Zohiron wa batinan Ambalaya. Pandeglang baheula mah urang Tangerang, urang Bogor, urang Sukabumi, urang Cianjur, masantren teh lamun encan ka Pandeglang can anggus. Sebab di Pandeglang mah loba ulama zahir batin. Pokoknya hebat bae kidasi mah sebab manehana mah nyandung opat. Lamun ka mamanga ieu pamajikanana ngabring opat 3.000 jana babageur lamun nu ieu ngalahirkeun ditungguan ku nu tiluan lamun anu kadua ngalahirkeun nu tiluan ieu nungguan ngaropeak masyaallah mang nyangukeun mang nyeseuhkeun dongengna bae urang resep kitu teh bisa manteu ieu dasim aya di Pandeglang. Ayah hiji jawara urang Tangerang nyabaklah ka Kiai Prawira almarhum almaghfurlah ka Sekong bebeja mal dibejakeun ngaranna sebab eta anak incuna loba keneh ayeuna bebeja mama abdi malah embung elmuna naon hayang ilmu naon tuh hayang ilmu bisa nyandung ulah sia nyandung mah engke eungap di dunia nu sakieu legana bakal karasa eungap nyawa sia kolong leuit eungap nyandung leuwih eungap tibatan cicing di kolong leuit sempit sia karasana imah nang ngabangun urang tapi urang agag-agagan di kadinya imah nang urang mobil nang urang tapi ketika urang dek balik aya eueuhnya tah leuwih serem tibatan sepaan eta lamun nu kolot nu ngora mah biasa bae sih indah bae tah maung leuwih tibatan maung nu kolot lamun geus manyun bae ge waduh hareuda komo lamun geus jebris waduh jantung murang cak Mama Prawira ulah lah mun bisa mah ulah teh kula mah ya hayang nyandung menta jampena dibere kieu jampena nya ieu dengekeun ku kabehan lamun orang ngala wudu ti zuhur wuduna eta kudu ditandean dina ember asar tandean dina ember cek Mama Prawira maghrib isya subuh tah serius haju lamun haju aya kalapa hejo papas luhur jeung handapna bolongan saeutik setengahna inum ku urang setengahna deui cokot tah cai teh ember anu meunang wudu tadi hijikeun ka dinya aju tutupan bacaan ku maneh engke inumkeun ka pamajikan maneh ngan babacaanana moal dibikeun sakitu atuh sia nyarandung kabeh ieu nu bahayana ya sia medit-medit mun kitu boga duit teu nyandung tah ieu mah moal dibikeun ieu carita Mama Prawira we akhirna dibacaan bener saenggeus da dibacaan inumkeun sesana kalapana ieu pendem hareupeun lawang saha lawang imah urang geus insyaallah dilaksanakeun jampena doang nu moal dibikeun tah eta alhamdulillah nu kolot nu ngora kabeh opatana namun ka mamana ngabri akur istimewa we pokona Masya Allah ka mamana ya Allah bajuna akur sagalan akur tilok marara sama sakali eta jampe ti Mama Prawira banjurna luar biasa nah eta ngara barang ditanyakeun mama eta Siti saha jampe ti Mama Dasim baheula di Pandeglang teh aya ngaran Ki Dasim Kiai Zohiron wa batinan ibadahna lain dihandap di luhur tangkal kayu ge salat bae iyalah Dasim jadi boga sejarah lamun di Anyar ngaranna Jasim lamun di Pandeglang ngaranna Ki Dasim kiai kabeh badak lamun urang nyaritakeun seputar Banten kabeh ge boga sejarah Baros seorang nama manusia intelek ngaranna DJ Baros anu ngasahkeun keratonan Banten setelah babat Banten teh ngasahkeunana
TJ Baros teh ngaran jelema ya aat badinya dagang can nyahonan naon Baros tuh kan istimewa nah iyalah seputar ngaran-ngarana lamun ku urang ditataan kabeh ge aya wajah tasnya Labuan Anyar Caringin terus Karang Bolong eta teh aya titi mangsana nu mantak di ngaranan eta teh Pandeglang Serang termasuk Banten mah geus kacelun ka aun-aun ka koncara ka mana-mana ka beja ka unggal negara harapal kabeh tentang Banten mah nah ieu Pandeglang teh heula ieu teh julukanana nu asli nama Kota Wali baheula sempet di zaman Belanda teh disebutna Kota Wali teh kabelah dieuna diganti Kota Santri kabelah dieuna diganti Serambi Mekah zaman Pak Harto kabelah dieuna kuari Masya Allah sagala rupa aya di Pandeglang geus pokona mah hese nyaritakeunana begal urang Pandeglang pamalihan urang Pandeglang tukang nyandung teu bener urang Pandeglang sagala rupa orang Pandeglang bae geus anu katangkep di Mekah teh mukimin orang Pandeglang wahara tapi ulana leu kituna sejarah kiai-kiai jebolan Pandeglang Masya Allah mantak urang bangga di Pandeglang aya Ki Bustomi aya Abuya Cidahu kuari seungit Kiai Mupasir Mama Ujang di dieu deuk ka mana di neangan ilmu teu kudu jauh-jauh beakeun ta ilmu Mama Ujang ujianana moal beak datang ka Iraha gitu tuh Mama gitu kan Ki Mupasir ente mun hayang zuhud ka ditu kalau urang ka ditu belajar ka ditu ulah dahar ulah nginumna saeutik bae si ieu sapoe kuat dua poe kuat tilu poe geus kieu bae tah iya mabok zuhud cenah ya Allah ya Rabbi udah gue tinggal bangga na bae ngadenge Masya Allah kuat amat itu hebat amat kiai anu hebat amat dan mantap kula mah tanpa sepengetahuan kiai-kiai anu bersangkutan kula mah penting sesok doakeun kemudian dihadiahan nu nyaho kabeh ge nu mantap cara rintaeun sebab kulana sok kirim Fatihah ka ieu ge sok ila hadatir ruhi fendi al-Fatihah geus we gitu asa geus paeh tapi itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah keistimewaan kidasin teh lain sakadar nyandung tetapi nyana horenganan seorang bengkong nu mantak di Pandeglang mah ilmu bengkong teh aya loba tuh pengkong lamun di Garut bengkong lamun di urang pengkong lamun ieu mah pengkor beda sautak-sautik lah tak eta teh keistimewaan kidasim teh bisa nyepitan bisa nyundatanana babacaanana tuh baheula kula boga babaturan diturus eta teh almarhum Kiai Haji Hasim kabelah diana bareng jeung kaula di Garut Kiai Haji Tatang eta ilmu pengkong nama aya tadi dia diturus tah bahkan loba nu ngaralep tapi kidasim mah nyana mah kidasim lamun nyaba aju aya budak hayang disudatan kadia dicekal doang gitu make ieu doang simpreng beres make curug doang simpreng beres langsung hebat tak kidasim dakwah teh lain sakadar ngaji lain sakadar ilmu batin kajandung nyandung punyana didakwahkeun encan sampurna lalaki lamun can nyandung sakitu kapan gitu kan asal bisa jampena lamun teu bisa jampena ya ulah daripada haji urang agag-agagan balik ke mana ya aing imah nangieun nyana isada di Sisamling tempat eta teh beres tah ieu kidasim teh pandai nyundatan haji nyundatanana mun keur teu mawa alat cukup make curug set ya Allah ya Rabb pernah sih ge nyundatan di talian manya nyundatan di talian beres nyundatan bentak teu bentak kieu salah nyundatan tah bawa ke Sunan Rohmat teh belajar nyundatan di Kiai Ali Murtado balik ka dieu langsung dipraktekkeun ku manehanana
pohoannya nanti bebeja sakumaha simpreng mah beak kabeh atuh para raeh jelema berangkat deui nya ka Mekah ka ditu bebeja ka guruna mama kunaon dia kukula mah disudatan para raeh kabeh jelema emang sakumaha nyundatan atuh beak kabeh ya atuh manajang pamajikanana saya sakeun saeutik atuh tah dipraktekeun tah ieu Sunan Rahmat Godog etalah anu pertama meraktekeun nyundatan yakni bengkong hasil daripada belajar ti Kiai Ali Murtado Mekah. Nah di dia dilanjutkan ku Kidasim. Jadi Kidasim teh boga sejarah hiji ibadahna lain di masjid lain di musola di luhur tangkal kayu ge terus bae ibadah. Nomor kedua pamajikanana opat tilok ribut. Nomor katiluna bisa nyundatanana tilok cerik budak teh jeung tilok getihan cukup simpreng beres ya Allah mun ditolaalan teh ka karake tolak budak terus beres sudah karake tolak beres kehebatan Kidasim ya Allah ya Rabbi luar biasa Pandeglang teh boga sejarah istimewa lamun urang nyaritakeun ahli batin di Pandeglang almarhum Abah kula sok dongeng ketika masantren di Prakiwai Kiprewira sok milu sekong sok milu jamiahan Kaki Abdul Halim sok tukang mawa kitabna kitab Mama Sekong eta teh nu diajina mah Jamul Jawame beja cak Abah teh kos kitu jadi berarti lain sambarangan tah Ki Abdul Halim emang kumaha Ki Abdul Halim mah teu kukubah ngan sakadar hebat mamanehanana pernah satu ketika nyana lempang di jalan kereta tasbehna murag di jalan kereta eta kereta nguik-nguik kan teu bisa maju aya tasbehnya wih eta masinis kaget ieu aya naon ieu teu bisa maju barang ditempo aya tasbeh sieun kabeh nyekel tasbeh eta sieun nyekel tasbeh eta barang ditingali nuanieun ieu tasbeh tadi nu liwat mah Kiai Abdul Halim kadinya teh digerokeun bae ya ki oh bener cenah terus we ditinggali heuh ieu tasbeh kula dicokot kareta maju deui coba tasbeh sia coba aya nyaho ya Allah ya Rabbi dailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah kita rek nyaritakeun ngaji sim geuring mah lantaran izin ka kiai-kiai di dieu wirang ka ama cacak-cacak ama masih kuring ya insyaallah meureun hiji hadis dua hadis mah aya nu apal ngan kulantaran di aya ama taaduban ka ama embung lah maningan dongeng seputar eta bae mun ku urang dicaritakeun ti mimiti babad Bantenna terus ka pucuk Umbuna terus ka Serang terus Pandeglang Labuan aya saha di Labuan teh kaya di urang teh aya Syekh Daud Cibandat aya Syekh Asnawi Carini beuh belah dina aya Ki Husein carita geus puguh di Bantenna aya Syekh Maulana Hasanuddin aya Syekh Yusuf ya Allah ya Rabbi kabelah dina aya Ki Abdul Halim aya Mama Armin Cibuntu Kiai Prawira beuh pohara jasa disusul kuno kamari ieu urang apal Abuya Cidahu Abuya Bustomi jeung saantara urang nyaritakeun baros nyaritakeun Pandeglang mah kaya santri kaya ustad kaya beunghar kiai Zohir jeung Kiai Batik teu kudu ka mana ngaji teh cukup di Pandeglang bae teangan geuragi kiai anu berpolitik aya kiai nu tasawuf aya kiai anu macam-macam ente deuk neangan kiai teu kudu ka Jawa Tengah Jawa Timur cukup deuk belajar politik aya di Pandeglang Banten dek belajar ekonomi kiai anu dagang ambalaya geus teh nyaho kaler kidul haram halal geus teh kiai eta teh ambalaya bari bantu masa kiai boga showroom HP showroom mobil pada teh urusanna jeung bang ai bang teh lamun ku urang dibaca kitab dakepan mengandung riba di ditu da teh urang mencari teh moal dibacakeun izin ka ama nang dijelasna mah seperti eta eueuh masalah eta teh seni variasi. Jadi di Pandeglang teh kiai anu tasawuf loba, kiai anu zohir be loba, kiai anu zohir batin ambalaya, kiai anu berpolitik loba, kiai anu berekonomi loba, kiai anu berbudaya ge ambalaya. Teu kudu neangan ka mana.
Tapi ketika aya seorang Habib ahli batin nyaba ka Banten kuari nyaba ka Pandeglang pernah neteskeun cai mata. Sebab naon? Sebab nyana bisa ngobrol jeung laut. Ketika nyana ngobrol jeung cai laut ceurik nyana. Sebab ieu laut teu katahan deuk naik ka dieu. Gunung Karang hampir-hampir cak Habib ahli batin. Nuku kula kuari karandapan Habib teh hiji Habib Lutfi, dua Habib Umar, tilu Habib Japat, Habib Sehan, eta bangsa Habib-habib nu waduh aredan. Edan Allah. Ari sieu mah edan jahe. Kolot-kolot geus teu tahu diri mah tuh. Masyaallah. Itu beda jauh tuh. Urang ngobrol saeutik ka mana apalin. Hate urang katebakeun. Masyaallah kadang muringkak bulu urang. Tapi aya satu kebanggaan, Masya Allah indah jasa urang mun kapanggih jeung Habib-habib nu model kos kitu, ngarasa handap diri urang ketika urang amprok jeung Habib begitu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, iyalah carita seputar Pandeglang, seputar Kiai. Ingat di Pandeglang aya dua, hiji Dasim di daerah dia, dua Jasim di daerah Anyar. Ilmu anu terus kabelah dieuna dimuridkeun ialah ilmu ti Syekh Mansuruddin Cikadueun anu baheula nyekel satoriyah salah sahiji anu muncul kabelah dieuna Rifaiyah kabelah dieuna Qadiriyah wan Naqsabandiyah geus lamun jelema nyekelan kos kitu insyaallah moal daekeun ngadahar duit ti pamarentah. Beteng teh dijaga besi petingna teu bisa tahajud sebab urang ngadahar duit ti pamarentah ulah loba ti bupati baheulanan petingna hudang mah hudang tapi ieu kekereucuman teu bisa pas gitu eta hese tadek dobatanana kos kitu teh ieu mah urang ngobrol pada santrina bae supaya urang ulah daek ngadahar duit bupati aya leutik mah tuh kan zaman katara ku aing hayang kan ja doh mantak ieu kadaleuna eueuh sinaran eta leleb teuing. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah moal dilanjutkeun cerita-cerita selanjutnya jeung ngajina ge geus teu kudu make hadis jeung Al-Qur'an cukup cerita seputar Pandeglang jang cecekelan urang besi aya nu can apal wajah tasmiyah titi mangsa tentang Pandeglang jeung aya dua kiai cikal bakal anu istimewa selain daripada ti Kesultanan Banten horenganan aya ngan ingat ieu keturunan Banten nu baheula mun asli ieu tembak baheula ku Belanda sebab jelema nu asli keturunan Banten teh boga ruhul jihad anu tinggi anti Belandana teh nampak dicatat dina sejarah kiai anu anti Belanda nyawa taruhanana. Nah dengan tak nu arasli teh ka kampung teu nyebutkeun keturunan Banten teu nyebutkeun keturunan Cirebon sebab lamun kanyahoan zaman Belanda tembak dibuing seret maka dilanjutlah ku anu bangsa rada semis masalah nu aslina ge aya ngan nu bodoh maksudna zaman Belanda lamun nu pinter keturunan nu asli tembak tapi lamun keturunan asli bodoh masalah sebab naon moal aya jihadan sebab jihad ge moal didarajekeun nu hebat eta kan jelema na keturunanna istimewa kemudian ruhul jihadna pasti tinggi pinter ngomong sakecap dua kecap ditaluturkeun ku jelema perang teh ya ieu teh kumaha pemimpinna. Urang lamun nyaritakeun baheula masyaallah Ki Ahmad Khatib terus ka belah ditu da sejarah-sejarah Banten urang teh tergugah hati terus di Banten mah moal eureun kuari teh kuari Belanda teh nu paling ditingali sa Indonesia hanya 3 satu Banten nomor kedua Makassar nomor katilu Madura 3 daerah eta mah geus bae orang Belanda per detik ieu masih kena naliti Banten Makassar Madura 3 eta mah geus lain lalagaan geus masyaallah sebab lawan aya andil orang Makassar di Banten aya andil orang Banten di Makassar aya andil orang Banten di Madura
aya andil orang Jawa Timur bukan Madura Jawa Timur di Banten nu tilu eta mah persatuanana luar biasa nu mantak menang ge babat Banten dibantulah ku orang-orang tersebut maka sampai ayeuna orang-orang Belanda Inggris Prancis neliti saha nu bergerak di Banten siapa orangnya saha nu bergerak di Jawa Timur siapa orangnya saha nu bergerak di Makassar saha jelemana sampai ayeuna masih keneh diteliti keneh bae. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah simkuring ngarasa bingah biasanya baka dieu ngarahara ieu kalau surur ka rencangan simkuring ieu teh ku sebab Kiai Haji Jamal sok datang dari itu malam Salasa ngobrol-obrol di ditu teh ai pas ka dieu kula mikiran eta si lamun balik sedeket eureun ngaji teh jam 12 atau jam 1 eta mun balik ka dieu jam sabaraha eta di Jamal eta moal bisa sosonoan meureun malam Salasamanya tah ieu lah para jamaah jadi artina jadi akrab lah teu aya jarak antara simkuring jeung Ki Jamal Kiai Asep baheula rakana kan nya geus ngiring ka Baghdad ka mana alhamdulillah lumantak hubungan Cilongok jeung Solok Jengkol ieu ge Solok Jengkol ge aya catetanana nu mantak disebut Solok Jengkol teh aya wajah tasmiahan pohoan tadi teu kabahas tapi geus penting teu kudu aya kunaon mantak disebut ieu kampung Solok Jengkol aya lah ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah perkampungna ieu teh aya menang Belanda baheula sejarahna aya di Belanda di Indonesia hese mun urang neanganana jadi mun hayang apal urang kudu ke Belanda ka ditu hese nah gitulah malam ieu alhamdulillahirabbil alamin jang menggugah sejarah ternyata Pandeglang lain sakadar daerah biasa-biasa kaya dengan potensi-potensi anu berjuang di keagamaan sampai ayeuna Pandeglang tetap diperhitungkeun kiaina jeung santrina ulah dikira Pandeglang lamun geus turun we ka Jakarta wah urang Jakarta sarieun beak sapi beak pasar beak urang Pandeglang itulah ya jadi malam ieu sakadar membuka supaya tergugah hati urang-urang Pandeglang supaya neruskeun sepak terjang leluhur urang sepak terjang karuhun-karuhun urang anu ibadahna nu ditataan kiai-kiai aya catetanana di Labuan aya kiai sabaraha kiai nu hebat di Anyar sabaraha Caringin aya sabaraha terus ke belah dieu ka Serang aya sabaraha Pandeglang aya sabaraha wah istimewa nu panglobana di Pandeglang di dieu gitulah seputar tentang Pandeglang hatunan gitu garada simkuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana urang doakeun ama mudah-mudahan dibere kakiatan ku Gusti Allah Kiai Jamal sekeluarga mudah-mudahan dipasihan kanugrahan ku Gusti Allah kitu keneh keluargana Kiai Asep jeung sajabana sadayana mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala urang nu haladir di dieu di berbagai elemen mudah-mudahan sami-sami aya dina tangtaingan Gusti Allah Subhanahu wa taala doakeun simkuring insyaallah ngadoakeun urang pada silih doakeun dalam rangka li'ilai kalimatillah sekemampuan urang pondok pesantren anu dakwah mimbar anu di pemerintahan anu di perekonomian hayu pada babarengan dakwah menuju ridho Allah Subhanahu wa taala terakhir putra Kiai Haji Jamal anu di sekitar urang doakeun mudah-mudahan janten jelema anu saleh bisa neruskeun ramana akina jeung uyutna ka dituna dalam rangka li'ilai kalimatillah sakitu ti simkuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين يا الله يا رب العالمين اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم أصلح